Les jirim ipah ngalengit. Eker mah geus jauh katurug-turug kahalangan ku tatangkalan anu rajeg sapaparat jalan. Teu puguh karena bet jadi asa ngalong kewang hatena. Lelemutanana kajewang kunu geus miang, tapi ngarada keras inget kawidarema anu waktu ditinggalkeun teh keur padungdung keneh jeung Pasundi. Teu panjang deui mikir, ngagentak manehna Malik deregdeg bae lumpat satakerna ari breh teh kasampak harita teh. Anu patelak geus lekasan, tapi jadi ngadadak loba jalma anu tingrariung kawasna bae urang lemur murudul nyamperkeun ngadon misah nu keur padungdung. Tapi karena rada kaget oge lantaran katempona Widarma jeung Pasundi teh keur dariuk ngareneng harita teh. Kalawan teu ngadagoan ditanya heula sanggeus karena anjog ka hareupeun Pasundi, dedek-dek bae manehna ngadongengkeun lalampahanana bieu anu maksudna mah manehna teh rek newak Surya pikeun dilawungkeun, tapi teu hasil lantaran ipah jeung Surya kaburu mangpret jauh. Kitu dadakuna mah karena ka Pasundi teu dibalakakeun nu saujratna. Oh, sawios Ujang. Memang bapan melepar. Kagelok kunu hasud kitu tah. Punten nya. Atuh perkawis maburna si Surya bapa oge tos terang. Margi aya nu wawartos. Moal pati-pati manehna mingat upama teu boga dosa mah. Hampura we alah, hampura jalu. Hehehehe, hampura ieu teh. Rumaos bapa teh anu lepat ieu teh aduh. Tos kagelok ku sinurus tunjung tah. Pasundi bari nyolongkrong ngasongkeun leungeunna ngajak sasalaman. Tandaning mental ilubarekeun kasalahan manehanana. Aduh, sami-sami atuh bapa. Abdi oge teu luput tina kalepatan. Tos kumawantun kasepuh. Ah, tenanaon bapa anu salah mah. Bapa ieu mah anu salah atuhlah. Hampura sujangnya. Aduh. Bapa teh asa era parada kaos lain kolot wae. Beunang kasunut kunu teu puguh ieu teh. Aduh, sami-sami, Pa. Karena pinuh kurasa kabungah, tapi ari panonna mah bareueus carinak dak harita teh. Geus kitu mah anu ngagimbung teh budal. Karena Katut Widarma sanggeus amit-amitan heula mah tinggal leos neruskeun lumakuna sajabali ka imahna. Ari Pasundi atuh terus ngingkig deui ka kebona rek neruskeun hanca pagaweanana. Bari hate mah teu weleh ngarasa kaduhung anu ngagugunung. Rumasa geus atas sasar, kolot-kolot kurang wiwaha, duduk ga peryoga benang katipu kunu hasud ngabengkahkeun antara baraya jeung baraya. Cag urang tuna heula kaayaan karena Widarma jeung Pasundi. Ayeuna urang nyaritakeun di tempat sejen kaayaan Jaja jeung Pamuretala. Jaja menengko sila rekep hareupeun Pamuretala. Guguruna ayeuna geus tutup ngalap pangabisana geus dianggap tamat. Ayeuna manehna keur diwurukan lantaran isukna Jaja rek miang ninggalkeun kandang wesi. Samemeh bali ka lemburna teh manehna rek kamira mareuheula nepungan mandor besar Arman bisi aya talatahna. Lantaran Jaja teh rek ka Garut, jelas mah rek ka Cicapar pikeun manggihan gumilar. Kitu kahayangna Pamuretala anu geus dikedalkeun ka manehanana. Tah kitu jalu. Hari elmu mah moal madak beurat di bawa-bawa. Hah? Pamuretala neruskeun hanca caritaan nu tadi kungsi katunda di selangku ngareng hapeula. Sumuhun, kedah kumaha atuh? Ah, elmu mah moal beurat di bawa-bawa.
tapi nu berarti ngamalkeunana. Lantaran mun keur waktu tadi masa memeh nabuka pangabisa. Hatena teh geus janji yen elmu na deus juning rek digunakeun dina jalan kahadean. Dina hardi rek dipake nulung kanu butuh dipake nyalang kanu sengsara atawa kanu geureuk katarajang pancabaya. Tapi buktina teu kurang-kurang jalma anu jadi tirajang dina. Elmu nanti kalah disimpangkeun, ujang. Lain dipake dina jalan kehadian tapi dipake ka umagungan gede hulu. Aisa ieu aing uyah kidul. Antukna digunakeun dina jalan maksiat sarata dipake angkeuhan pikeun ngajalankeun kadubualan. Teu kaop kasigeung babarina keur nepak dada. Boga hade dir ieu aing lalaki langit lanang jagat boga pangawasa nu kubatur mantu dipi boga kitu marukanan suyang. Sumuhun salajengna kumaha atuh. Ku kituna omat hidup mah yaya ulah nepi ka nyaliwangkeun tujuan kasep. Ulah boga rasa teu kabur lantaran ku boga pangabisa. Ulah boga tekad supaya dipi kagigi sarta dipi kaseram ku sasama dumeh angkeuhan boga pangabisa sarta pangawasa. Lantaran narik yang ngeranan manusia mayalu daya anu unggul, anu pintar baris aya anu pintaran deui. Anu gagah pasti bakal aya anu ngaleuwihan gagahannya. Anu unggul mah ngan zahiji jalu. Nya eta Gusti Allah Zat Maha Kawasa. Tah kitu jalu tah ceuk Abah mah. Sumuhun ajengkeun satrasna kumaha. Jaja anu ngomongna teuleh lambat jeung satengah andelemi jaja mah ngomongna teh. Kieu yeuh kasep jalu. Nu penting mah urang teh lain kudu dipisieun ku sasama. Tapi kudu diajenan ku balarea bisa na urang nampa pangajen tinu sejen. Lain ku jalan urang nepak dada nembongkeun pangawasa jeung pangadiwasa. Lain eta teh. Lain kudu kitu. Tapi urang kudu bisa nemuangkeun kapribadian anu luhur. Buktikeun ku amal perbuatan urang anu hade. Wedi asih kanu deutik nyaa heman ka sesama sarta hormat tilawat ka saluhureun. Kitu da jalu. Dah, sakitu oge meureun geus cukupnya. Bapatah bapa pikeun bakal hirup cumarita, puguh hidup teh geus dewasa. Geus bisa nimang-nimang mana anu wadé mana anu gojeng. Sarta omat pamerdih bapa ulah nepi ka kabopohokeun. Samemeh kalembur teh datangan heula jang Uum di sisapar garbutnya. Tapi hidup kudu nyamperkeun heula ka miramareu. Bisi jang Manor besar Arman rek talatah naon-naon. Kitu eta teh Sujang. Reg pamurtala eureun nyaritana. Kodo mang kana wadah ududeun. Duh. Katampi bapa. Sadayana piwejang bapa ku abdi bade diestokeun pisan. Ditampi ku asta kalih disempen dina embun-embunan. Atur nuhun bapa, nyuhunkeun piduana be ari sim kuring mah. Jaja ngawalon bari tetep sila meneko tananing ajrih kanu jadi guru. Eh.
Hetang tu atu jalu. Ku bapa hidup teh diduakeun sing jager sing bager sarta rahmat salamet sing lulus banglu sarta sing babari nyangan rejeki kitu dak kasep. Sakali deui abdi ngahaturkeun nuhun mung aya nu bade dipiunjuk we ieu bapa. Ge perkara naon kitu? Coba hempek bae waksakeun ka bapa. Ha? Ieu perkawis bah jagur. Isanes-sanes oge manehna tetos ngabinasa bapa Irpai. Nah, kumaha kitu maksud hidup teh? Ha? Bah Muratala ngalalekan ka jaja. Maksad mah oyong malas ka nyeri. Kitu maksadna teh. Yuh jalu, sabi-sabi sama ulah. Lantaran nu baris ngahukum kana dosa manehanana teh geus aya. Teu kudu ku urang dibalesna. Nu bakal ngahukum kana dosa jelema nya eta Pangeran anu Maha Kawasa, Pangeran anu Maha Agung. Tapi ari didatangan mah perlu sangka heueuh ongko-ongko deui hidep boga kawajiban pikeun maluruh Jang Wijana nu baheula diculik ku manehanana ku si jagur. Ieu sababna nu matak hidep kudu ka Garut oge kitu ari ceuk Abah mah. Sumuhun ka hartos mung upamina bae manehna tetep bedang. Bapa langgung uninga kena pangadatan Abah Jagur. Ulah-ulah ke abdi oge manehna teh tangtos bakal ngabinasa. Kepunggur oge kapan kumaha upami teu aya papa mah heueuh teu aya bapa mah abdi teh panginten ayeuna sareng pun bapa mung kantun ngaran kitu tah. Nah, ari teu beunang dibawa bener mah. Wiragu urang rek tetep rido buka awak rek dibinasa ku batur. Ngan sabisa-bisa memeh urang ngajalankeun kekerasan jeh usahakeun heula ngagunakeun tindakan anu lemah lembut. Udah mah idea sabisa-bisa mah kitu. Sumuhun mangga. Nyuhunkeun pidoana be atuh. Kitu we tamanya jungga tu bisi rek beberes heula. Isukan kapan hidup rek mangkat denya. Pamurtala akhirna mah ngajurung laku nitah beberes sarta sasadiaan heula supaya isukan karijung indit. Saterusna jaja ngaleos ka tukang sanyana mah taya beresaneun. Enggon tempat sarena ti mangkukna mula oge geus diberesan. Bawaeun kadar pakaian ukur dua siki dibuntel oge cukup digemol ku sarungna. Gek jaja diuk dina bang barung. Terus nyawang nyeung kebon tukangan imah nu gagigidig pinuh ku tangkal jamu batu. Bet jadi panyuat hate ting sereset sesebelakan. Inget kanu mangkuk di lemur babaku namah kanyi edah buah ati kembang soca. Kadele langir caikna kadele kayap-kayapna paribasa caw lamping caw leweng katinggal kokolebatan. Nyeeng kebon teh lain kakara puguh kasawang saandeng-endengna. Tapi teh seperti harita, mi elingna kanu di lemur teh kena kubabasan ekek lembut pepuntiran ting seredet kana ati. Nu antukna kembang bodas buah buner ngaderuk nyapi pikiran. Daun tuhur na tangkal na matak tambah rusras hate. Dumeh eta meureun ayeuna mah rek balik, tereh nyeeng dari lemur matuh banyar karang pamidangan. Nu kitu pisan kaayana teh taya bejana.
Tukangan imah ngaladeg tangkal jamu batu hanapeunana bersih lalening dasok disapukeun paranti manehanana jeung edah arulin paduduaan. Mageuhkeun katineung nyantelkeun hate anu memangna geus lengket masket. Tempo-tempo bari ting caletruk ngokosan jamu batu mun teu manehna nu ngala edah taya kaingis pisan sok teterekelan milihan jamu anu geus asak. Tah dina mangsa keur kitu pikeun jaja mah teu wudu matak ngajadikeun nikmat nu taya babandinganna. Santeuna atuh puguh disuguhan ku dedeleuan anu matak ngageterkeun jajantung manehanna. Isukan jaja rek miang pikeun mitemeyan ngagarap lalakon nu bakal datang nu masih keneh dilimpudan ku tanda tanya tatarucingan duka teh teuing atuh. Can kateguh eusina tacan karuhan buahna kumaha pajucungeun sa kumaha pajucungeun sarta pitamateunana. Manusa saurang oge taya nu nyaho dalah anu ngabadananana pisan angin kholik anu uninga nu ngobah sarta ngusikeun manusa sakumna geus diatur dina kudrat irodat mantenna Allah azza wajalla. Tapi jaja ayeuna geus ngawujud hiji jajaka anu ganti bulu robah sagala-galana. Lain jaja kurung batok murungkut mun makalangan. Tapi jaja anu geus ngajangelek mangrupa hiji jajaka anu teu nengludeung taya kakeueung, teu nengludeung dina ngabela bebeneran tumut kapi buruk guru, pamurtala anu kongas di kandang wesi. Nugeus hasil ngagembleng jaja jadi jaja ka anu pinuh ku elmu padat ku pangabisa. Jadi lalaki luar jerona nyeung mangsa nu bakal kasorang teh taya riuk-riuk bangun nguyung taya ulat wegah susah lantaran manehna percaya sagemblengna yen hirup manusa teh aya anu ngatur. Teuing sabaraha lila na jaja ngalange ngabangbrang areuy lir anu jararawuh panineungan. Nyaho-nyaho geus reupreupan panon poe geus nyumput ka tukangeun tungtung cai laut. Nu ngawiwingking lir anu mulubus ka dasar sagara, cirimna geus ngaleungit tapi cahayana masih kene temong sumirat ka luhur langit mangrupa layung anu ngagebur, ting arudat mapaesan sisi-sisi mega teu beda tinu di lakop ku emas sinangling. Isukna ngabarengan meletekna serangenge nu moncorong ti belah wetan. Jaja ngeus ngencling init harita teh ningalkeun kandang wesi dianter ku paneuteup guru. Teuteup nu ngandung kaheman sarta kanyaah nu taya sudana mun baheula kadeudeuhna ngan kasibongkok alias pangir-pangi ayeuna mah tumplek tamplok ka jaja saurang murid tunggalna. Naeta muridna pamurtala teh. Jaja lumakuna henteu jongjon. Sajeroning leumpang manehna teu weleh ngalieukan ka tukang. Hatena teu wudu dibelat beurat ningalkeun meus-meus ret ka tukang nyeung pamurtala nu masih keneh ngajengjen ditungtung lemur. Beki jauh ningalkeun beki ngaleutikan jirimna nu masih kene sidik teh ngan buukna nu ririaban panjang katebak angin. Teu dicatur di jalanna paribasana jauh hama burung cunuk anggang moal burung datang. Jaja geus nepi ka kontrak miramareu. Kuncung-kuncung teh muru bedengna arema nu kabeneran keur aya di imah. Barang jol mah teu wudu rada kaget kedatangan jaja ka anyar pinanggih teh pohoeun deui puguh bareto teh pangihna ngan ukur saliwat basa dibawa ku pamurtala. Sadatangna ti ujung kulon keur waktu gumilar nganjang ka miramareu. Tapi barang jaja geus nerangkeun maneh mah kakara monor besar Arman tengeteun. Geus kitu mah jaja teh diaku dihiap-hiap dibaeukeun geus bere silih bageakeun sarta silih tanya kasalametan sewang-sewangan paralak bae jaja nerangkeun maksudna pangna datang teh tayalian nyaeta bisi Arman aya keperluan ka Garut lantaran manehanana rek nempungan gumilar di jurung laku kunu jadi guru nyaeta Bah Murtala.
Buguh we pikeun manor besar Arman mah bet asa mobok manggih gorowong rek mentas breh manggih cukang. Memangna harita teh keur mikir-mikir pikeun nginitkeun Ganjar nya eta anakna sinamiang ka Garut supaya nuturkeun gumilar nu jadi uana. Nu dipalar supaya ku guru elmu ngalap pangabisaanna boh ka gumilar atawa ka pamajid anu memangna geus jadi guru manehanana. Ngan menang opat poe jaja ayana di miramareute isukna bral deui manehna miang bareng jeung Ganjar. Arman jeung Nyiningsih ngajajapkeun nepi ka Cigodeg. Tidinya mah jaja jeung Ganjar truk celak narumpang kana prahoto. Kabeneranana teh nu langsung terus ka Garut. Wahon bogana pausahaan bangsa Jepang eta teh. Harita teh di mamotan beas. Harita teh di mamotan beas ti Cigodeg meni aya 40 karungna. Keur babah liangcai di Cikajang. Datang ka Garut geus peuting eukeur mah initna ti Cigodeg oge beurang naker ka turug-turug di Cikajang nurunkeun beas heula salila-lila. Sajrut na tarurun di Ciledug jaja jeung Ganjar jadi tinglalimung teu puguh. Rek diteruskeun ka Cicapar eukeur mah geus ka Cidapeutingna turug-turug cacanya hopisan di mana Cicapar teh pernahna. Ari nanyakeun ka supir cukup kunuduhkeun dewetan cenah. Kabeneran deket gedong Tuan Japan nu gabogaan wahon teh. Aya masjid wakaf kurang dinyama disebut nate masih git tuan-tuan kawasna bae meureun pamere wakap teh ya. Teu panjang mikir deui duanana blas-blus bae ka jararo. Kabeneran teh teu dikonci nyaeta sok loba anu kapeutingan ngaradon salat di dinya. Jaja oge jeung Ganjar sanggeusna salat Isya sakalian jeung jamaah tahir magrib maranehna teu arincah deui ti dinya. Duh bae ngagaloler di beh sisi. Taksiran bawaning ku cape tas rumahku jauh sanajan bener oge tutumpakan tapi ari lungse mah teu burung we. Teu kungsi lila reup bae sarare ti branakranan. Lilir-lilir subuh digeuingkeun ku anu rek nakol bedug. Atuh tingkarorejat harudang. Geret narima di sumur gigireun, wudu sakalian mandi babersih. Sanggeusna babarengan milu amum salat subuh jaja jeung Ganjar terus bae ngagaredig ka pengkolan, mengkol ka katuhu ngambah jalan Chinese Port Strat. Chinese Port Strat. Terus bae kebat maju ngetan lantaran cenah ceuk panuduhan. Kadinya jalana teh ka Cicapar teh engke mengkolna di palebah nangka pait. Lantaran kuta canyaho teh lebah-lebahna. Terus bae laleumpang ngagaredig. Mimiti beraya-berayaan teh kira-kira maranehanana geus narepi ka lembur nagrog. Ari nanyakeun ka urang dinya cenah jauh keneh Cicapar teh. Malah nangka pait oge masih keneh tangeh. Ngaliwatan heula Cimurah, Wanaraja, Cihuni, Kakara kana Nangkapait. Ieu teh di jojo anu pentingna sanyana mah memeh Cihuni teh masih keneh loba tempat-tempat anu kajalanan. Upama bae babakan loa, Citangtu jeung sabangsana. Ngadenge keterangan kitu teh teu wudu jaja jeung Ganjar ting haruleng. Atuh ari jauh-jauh kitu mah lain lampah-lampaheun badarat. Geus kitu mah reg areureun heula sisi jalan, rek megat delman atawa dokar nu rek nambangan kana Nangkapait. Alusna teh kabiruyungan ku milikna deui tacan sakumaha lila reureuhna, anak kurunyung teh wahon rek narik areng ti Nangkapait. Sanggeusna di stop truk clak arunggah ti tukang. Gerung wahon init deui mani ngan sakotiapna keur nepi weh ka Nangkapait. Memang bener-bener dibarengan ku milikna, kabeneranana teh deui wahon teh rek muat areng bogana gumilar anu harita ditumpuk di imahna Pa Asmita.
Atu ari jrutarurun di hareupeun pagar pisan ari gok bae jeung gumilar nu harita geus manco di dinya mapagkeun wahon. Puguh jeung Ganjar mah geus wawuh bener dina gokna teh teu sidikna Sri Rangkul Uwa jeung Suan teh pada-pada nembongkeun di kasonoan. Ari ieu saha Ganjar? Saha ieu teh? Kang Jajan ti Kanang Wasi teh putra murid Pamurtala. Cariosna mah kapungkur jeung Uwa kantos tepang di Miramar saeuna teh. Nya. Hampura we jalu ieu. Kumamang teh teu buru-buru di aku. Kumaha Pamurtala damang? Gumilar bari ngagentak ngarangkul ka Jaja. Sae waktos abdi mios mah. Syukur. Hayu atulah, urang ka aki heula we nya ayeuna mah. Imah Uwa mah dadi cicapar. Kegeus beres aras urus di dieu urang ka daditu. Gumilar ngajakan ka Pa Asmita heula harita teh. Bring tiruanana alini tidinya puguh teh sakumaha jauhna sakeudeung oge narepi boh Pa Asmita boh boh Maesi. Barang geus dibejaan yen ieu barudak nu dua teh nyaeta Ganjar anakna Arman jeung Jaja anak murid Pamurtala ti Kanang Wesi. Atuh puguh we umakuna teh darehdeh nakranan. Ka Arman puguh geus teu asa jeung jiga deui. Atuh ka Pamurtala nya kitu keneh sasat mitra dalitna nu jadi anak. Geus beres aras urus dagangan dinang ka pait, bring tiruanana ka tonggoh. Pa Asmita teu bisa nganteurkeun ngan manehna mah ipat-ipatan omat kurusing marineng ulin kanang ka pait cenah ulah make asa-asa cenah da sarua keneh ka dieu teh pernah nini jeung aki. Sanajan bari ngetrik ngeureuyeuh gumilar mah loba ngahulengna. Rusras ka anakna lalaki nyaeta wijana anu nepi ka kiwari taya pisan beja-bejana. Mun seug aya teh moal tigeus sagede kieu meureun sagede Jaja. Lantaran jeung Ganjar teh ukur beda bubulanan. Kolot wijana saeutik antara Ganjar, Jaja jeung Wijana. Ngan barang ngadenge caritaan Jaja nu maksudna rek milu maluruh Wijana ka ujung kulon lantaran lemburna teh sasat paenteung-enteung jeung lembur Bah Jagur. Gumilar timbul deui harepanana. Sanajan teu bisa kapangih deui oge atuh aya beja-bejana boh hirup paehna supaya puguh mikiranana ulah saperti ayeuna disebutkeun hirup keneh da taya buktina malah dirupana oge teu nyaho-nyaho acan siga sahasaana Wijana teh ngan ari keur leutik mah siga indungna disebutkeun geus maot kudu puguh kuburanana boh di mana boh di mendina supaya puguh ngurusna ulah saperti ayeuna kaayaan nu jadi anak teh ngan wungkul aya dina tataruncingan duka teh teuing teu bisa dibabade teu bisa diteguh dipapara. Tetela Pamurtala teh bener-bener nyaheuna ka aing. Ku tadi mah manehanana teh sasat hiji jalma anu sasar ka bina-bina. Tapi ari ayeuna sasat jalma anu soleh taya bangsa na Pamurtala teh. Ieu teh berkah kaluhuran budina aki enni. Nuhun aki enni. Aki mulih teh ngantunkeun sirung-sirung kasayan. Pulunganeun para putra putu. Gumilar dina mieulingna kana kanyaahna Pamurtala antukna mah jadi mieuling deui ka aki sidik nu geus lawas mulang ka alam kalanggengan. Kumaha teu rek teu ngarasa kageuing hatena Gumilar ayeuna. Barang manehna ngadenge caritaan Jaja cenah pangna jauh-jauh ngahaja ngajug-jug ka Cicapar teh lantaran dititah ku Pamurtala anu geus marentahkeun ka Jaja supaya nalungtik Wijana. Tapi kudu ngadatangan heula Gumilar pikeun menta penjelasan bakuna mah. Sugan bae Wijana teh
aya cirina anu bisa dipake bukti supaya teu hese maluluhna engke di ujung kulon, kitu maksudna teh. Nepi ka cicapar sanggeus sarerea dahar ngariung sakalian jeung pamaji der deui nuluykeun hanca ngadongeng tadi di jalan. Agus mah memang sifatna sonagar, harita oge jol-jol ngarasa congah we jeung jaja jeung ganjar teh. Ngan sari jol-jol indeuk teh ka ganjar. Ngan sari jol-jol indeuk teh ka ganjar. Bubuhan ayah kasebutna nurutkeun panca kaki mah ka ganjar teh. Adi sanajan umurna mah saluhureun, persis kumaha we Nyi Arum ka Arman. Lain. Da si Ujang mah daya tanda naon-naon nya jumnya. Teu aya saemut mah teu ngagaduhan tanda naon. Mung aya pangitan anu tiasa oge didamel cirina. Nyi Arum ngajawabna rada asa-asa naker. Tanda dina naon-naonna kitu jum? Sanes tanda eta mah. Nyi Arum masih keneh asa-asa rek nerangkeun teh. Naon atuh jum? Sok, sebutkeun atuh ayeuna. Gumilar ayeuna mah. Nanyana semu kaget mireungeuh nu jadi pamajikan bangun bareuratna keur rek carita teh. Ciri dina palebah tarang beh luhur sakedik. Tangtos aya ceda. Tilas eta teh kapungkur. Nyi Arum ayeuna mah nyaritana teh bari jeung dibarengan ku Areuat Dareuda. Rusras kumang sabaheula manehna geus neungeul ku Siwur Kawijana. Nya ieu pisan anu jadi marga lantaran pangna anakna aya nu nyulik teh. Oh, nya. Nya heueuh. Ngan ayeuna mah meureun moal kaciri lantaran tangtu kapiningan ku buukna. Ari rada luhur kitu mah. Kajaba upama dina tarangna tangtu bakal katembong nyeng celak siga nama. Tangtos moal tiasa katinggal margi beh luhur atuh Kang. Nyi Arum ngaheueuhan kana pamanggihna gumilar. Tak kitu geuning Jang Jaja. Aya ceri nama mung rada hese katempona eta teh. Muhun namung sawios lah ku abdi bade teras di paluru. Teu hasil ku jalan lemes mah bah jagurna tangtos ku abdi bade diperkesel we ieu teh. Jaja nembongkeun kabududan hatena. Tapi kade Jang Jaja. Bah jagur teh kacida jahatna. Teu lepat. Pamurtala oge kitu sasauranana. Teu sawios. Margi abdi gaduh bali tungkeuneun deui sareng manehna teh ieu teh. Jaja nyaritana teu regrog-regrog nemongkeun ketak hiji lalaki tulen. Soal naon kitu Jang Jaja? Soal naon? Perkawis Pak Irpai. Apan Pak Irpai teh kapan ditelasanana teh ku Bah Jagur? Oh, nya. Aduh. Ai. Bis bae poho kuring teh. Anakna Bah Jagur teh aya di dieu. Duka di mana ngacik namanya? Kapan kung si peuting-peuting ngajorag ka mamang? Pokna teh rek males pati ngan teu hasil. Nepi ka ayeuna leples tetemong deui eta teh. Gumilar nyaritakeun waktu didatangan ku Surya teh. Keke. Saha mamang? Si Surya kitu? Jaja nanya nasewot moal salah si Surya musuh gerotna anu bareto rek mateni kamanehanana. Teuing saha ngaranna mah Jaja. Tapi kadieuna teh bareng jeung budak awewe pantaran sari. Dupi maneh nangangkeun anakna Bah Jagur kitu mamang. Oh nya kitu omongna mah. Datangna ka dieu teh samata-mata rek mamaleskeun ka nyeri bapana cenah. Moal salah deui si Surya mamang eta mah. Moal salah deui ieu mah yeuh. Namung eta istri teh saha nya? Jaja ayeuna mah nyaritana bari ngareret ka Gumilar puguh manehanna mah ka Ipah teh sama sakali teu apaleun.
dulur nasugan siga nama. Biasa jantan mung sanes adi-adi nama margi anak nabah jagur mah mung hiji-hijina si Surya. Upami terang mah padumukan anakku abdi tangtos bade di jorag yih mamang margi pangnapair pangidugi kamaot teh nyaita jalaran anjeuna ngabelaan abdi waktos bade dipateni ku si Surya. Adapun bapak kantun sagere seuleun pisan dipencit ku bah jagur. Margi harita teh boh abdi boh pun bapak tos teu tiasa walakaya mamang dibakutet nuju monok dibongohan. Mung saena be kabujeng sarumping pamurtala sareng pai-pai. Abdi sareng pun bapak salamet tiasa katulungan. Namung ieu we pai-pai dugi ka hanteuna dibongohan ku bah jagur. Jaja nyaritana katuturuyan ngadongengkeun hal ihwalna waktu rek dipateni ku Surya. Sorana ebreh semu-semu ngageter, liuk beungeut ngadadak robah kasuat seuit ku kajadian bareto. Oge rusras ka pairpai anu sakitu belana ka manehanana. Arisari nu harita mi rumah samoan teu kira-kira ngagebegna barang ngadenge hal ihwal Surya anu sabenerna. Tiheula kungsi didongengan ku bapana yen kungsi aya anu ngadatangan peuting-peuting maksudna rek ngarahpati. Sama sakali manehna teh teu neuneun sangkaan ka Surya. Sugan teh nu sejen we tapi ayeuna sanggeus ngadenge dongeng najaja manehna jadi nyahuun oge si horeng Surya teh geuning anakna musuh gerot bapana anu kungsi nyulik lanceukna. Lain bae ngandung maksud rek ngarahpati ka bapana tapi jeung rek maehan jaja sagala rupa. Tetela kacira jahatna si Surya teh nyana-nyana kitu lalakonna mah harita teh basa dijajal pangabisana teh. Tetela kacira jahatna si Surya teh nyana-nyana kitu lalakonna mah harita teh basa dijajal pangabisana teh. Bet mual ting diantep sigana kukuring rek terus bedi ajakan petelak nu sabenerna. Ongko harita teh aya karna di aduh pedaku bae si Surya teh teu bisa diringkus. Pamustungan ret sari ka pamajid. Kabeneran deui pamajid oge kawas anu terus rasa meh bareng deui ngareret ka sari. Agus atuh nyakitu rutret ka sari jeung ka pamajid. Tungtungna mah tiruanana jadi sirih reret. Rantaran kabeh oge anu geus pada-pada nyaho ka Surya kakara ngeuh ayeuna yen Surya teh nu sanyatana mah sasat musuhna pisan. Atuh sareng budak eta mah bapa oge tos tepung jang uum eta mah jeung budak eta mah yo. Pamajid ujug-ujug nyarita ka Gumilar. Kutan parantos tepang di mana kitu pak? Apaan bahasa dibagen di tea waktu ngantar baru dak lalajo numanak tea ite. Ay, kara? Gening tos rada lami atu anak itu mah meranehanana aja ayana di dieu teh ite pak. Leres jang uum. Ay, kara? Gening tos rada lami atu anak itu mah meranehanana ayana di dieu teh pak. Laras jang uum. Pangna aya di dieu teh kitu we panginten ngahaya aya maksudna nu awon ka urang. Pamajid rutret ka ditu ka dieu ret ka Nyi Arum anu keur neuteup bari pinuh ku panasaran. Sanes panginten deui pa. Kapantos buktos ngajorag ka dieu. Mung saena we kabujeng kanyahoan ku si Rawun. Upami teu kitu mah henteu sigana teh abdi teh panginten kabongohan. Gumilar ngayakinkeun bari ngareret ka si Rawun anu keur campego di luhur. Sarerea oge jadi kababakeun rutret ka si Rawun. Ngan jaja jeung Ganjar anu bangun moho nempokeunana, rada kaget oge aya kunyuk bebela ka anu jadi dununganana. Ngiring padungdung kitu si Rawun teh mamang. Puguh we. Sakali di jero imah waktu ngabetahkeun si Surya. Nu harita geus aya di jero di dieu. Di dieu nya di dieu teh geus aya di dieu di jero imah. Sakali
di jero imah waktu ngabetahkeun si Surya nu harita geus aya di dieu yeuh di jero. Mangkaning mamang mah jeung bibina teh keur jongjon bae nyegrek-kerek. Atuh kedua kalina waktu mamang kabeunangan ku teungeulanna si Surya, mamang teh kungsi kapaehan sakeudeung. Lantaran rumah saharita teh keur ngalamun, mamang teh nginget-nginget ka wijana. Lamun sareatna mah harita si Rawun nya. Heuh, lamun sareatna harita si Rawun teu ngabelaan. Mamang teh meureunan ayeuna teh ngan karingaran sigana mah. Atuh bibi mireungeuh mamang kapaehan teh teu majar bisa kumaha. Puguh manehna oge keur jojoh padungdung jeung budak awewe teh ya. Kumilaras nyaritana dari anak keranan, sakilat ngareret ka si Rawun anu teuteup cenekul, anu neuteup cenekul di luhur diomongkeun teh kawas nu ngarti manehna ungut-ungutan bari disada. Tuh, ngartieun manehna mah tuda. Bener nya Rawunnya. Nyaleres jahat si Surya teh atuh pamikitu mah. Upami terang tempatna mah di dodog ku abdi. Tuman jelema jahat mah kedah diwarah. Hoyong terang kumaha ketakna ayeuna. Ku saliwat mah jaja teh bangun anu ngoana keranan sarta aya sari-sari ujub takabur. Tapi ieu teh sanyana mah ngan kulantaran kasurung ku kanyirianana. Bis-bisan manehna ngababatang jadi korban peso baratina Surya. Tapi ceuk rasa aki mah manehna teh caricingna teh moal jauh ti situ bagenit ieu teh ceuk aki mah ieu. Pamajid ngebrehkeun pamagihna lantaran kapikirna, kapan harita teh kungsi diteangan jeung gumilar. Tapi di lembur beh dieu mah tetela eueuh. Di acan terang daerah naki, di mana kitu pernah nasi tu bagenit teki? Ah, gampang di dieu mah tuh. Di dieu mah langsung ka Cinunuk. Nanyakeun oge di jalan moal aya anu bireuk eta teh. Di Cinunuk terus bae bapa imah pajaran jajahan nu ka Dungus Cilik. Datangan we Jangkarna di lembur Gadog. Mun maneh nanyaheun pasti bakal nuduhkeun tempatna, kitu ta maksudna teh. Sanajan teu nyaheun tangtu manehna bakal ngabantuan neangan. Lantaran manehna teh musuhna Surya eta teh. Aih. Geuning eta bapa mah mana uninga kitu ieu teh? Nya. Geuning pamajid mah uninga pisan ieu teh. Nahanya. Gumilar nanya ka pamajid, ngarasa kaget oge horeng pamajid ka nyahoan teh. Tina perkara Surya teh lumayan geuningan ka nyahona perkara Surya teh lumayan. Kapan waktu selajo ka situ bageni teh ieu teh? Yeuh. Upami kedah dicarioskeun mah karena sareng Surya teh harita teh kantos pasea dugi ka patelakna. Harita oge basa urang milalian teh nyana-nyana Surya mah tangtos bapa teh ka Gadog naroskeun ka Jangkarna. Moal make los-los ka Cibatu sagala tuh. Tangtos enjing mah ku abdi bade dipaluruh tebih kitu Gadog ti situ bageni teh pa. Ah, teu sakumaha jauhna. Mung ti palebah situ kitu urang ngogorowokan kawasna kadenge ka lembur Gadog teh. Tak kitu. Ah, teu sakumaha jauhna Jang Jaja. Lamun ti palebah situ urang terus gogorowokan kawasna kadenge ka lembur Gadog teh. Puguh we atuh. Puguh we perlu dipaluruh ieu mah, tapi omat ulah bari jeung nafsu ya. Mun bisa mah kuleuleuy bae. Sugan atuh menang bongbolongan tina perkara budak mamang teh. Wayahna be Jang Jaja. Bari basana kajeun apes, ulah mepes,
kajen siga eleh asal ulah cilaka. Kajen ngelehan maneh tapi ulah baruntak lantaran urang teh kapan aya anu dipamri. Omat jang jaja. Ulah heuras getas harupateun atawa keding hangit tapi kudu leuleus jejer liat tali. Henteu kekeureuweut daek ngelehan tapi meunangan. Nu dipalar supaya caina herang laukna beunang. Kitu tah jang jaja. Gumilar beak-beak nyapa matahan ka jaja bisi getas harupateun. Ari jaja ngahuleng puguh di jeroan dada namah geus ngagugudug pinuh ku nafsu. Lantaran manehna teh geus asa kacida teuing dikakayana ku Surya geus puguh awakna pribadi. Kapan edah oke kurang-kurangna mah hanteu ampir-ampiran kahormatanana digadabah lamun teu kaburu katulungan ku bapakna mah. Tapi kitu deui teu hade manehna lamun kudu bedegong murugul mawa karep sorangan. Sanajan bari berat oge manehna janji ka Gumilar yen sagala papatahna pasti ku manehna bakal diestokeun bener-bener. Tapi lamun kekeh-kekeh teuing mah Surya teu bisa dibawa leuleuy nya kapaksa bae meureun manehna teh tangtu kudu ngagunakeun kakerasan.